Kepeling ti BMKG patali karena cuaca ekstrem anu di Erong masih bakal kerandapan tepi ka bulan Maret. Ngerjong pelaksana harian Sekretaris Daerah Jabar Daud Ahmad ngegeing ka masyarakat sangkan terus update informasi cuaca. Eta hal teh dilakonan sangkan kawaspadaan lain ukur dilakonan ku BPBD turta dinas-dinas anu boga wewenang tapi oge masyarakat. Nalika diwawancara di Gedung Sate Bandung, PLH Sekda Jabar Daud Ahmad nembraken nyaharepan cuaca ekstrem anu dikira-kira ku BMKG masih bakal karandapan tepi ka bulan Maret 2020, BPBD geus nyorang koordinasi jeung dinas anu boga wewenang ngeunaan kasaegaan turta kawaspadaan masyarakat. Dirina ngageuing ka masyarakat sangkan salawasna update atawa teu weleh nungkulan informasi cuaca sangkan tetap waspada. Bagaimana sih ngecek persiapannya seperti apa, dan mereka rata-rata sudah siap dan sekarang juga untuk menghadapi cuaca yang masih ekstrim ini, tentunya ya kita harus ekstra waspada. Kemudian kita juga melalui berbagai media kepada masyarakat memberitahukan. Daud nembrakeun kiwari musibah alam di Jabar geus jadi panitenan Jokowi utamana di Bogor lantaran karandapan urug di mangratus-ratus lalawak, sedengkeun daerah-daerah sejena keur dibersihan. Pemerintah puseur geus dipenta bantuan pikeun nyagakeun pakakas ngangkutan runtah. Daud gembohan runtah di kota Bekasi satu tas eta musibah karandapan ngahunyud tepi ka 200 ton, samalah di DKI Jakarta mah ngahontal 4.700 meter kubik. Dana tanggap bencana anu gedena 6,5 miliar geus dikamalirkeun iwati ka Indramayu. Usaban daerah eta waragante disaluyukeun kana kabutuhan diantarana pikeun meuli alat mersihan leutak, kabutuhan orok tepi ka obat-obatan. Budi Hartati, Bandung TV.